Beak. Anjing. Ah. Seng. Tadi yuk. Naon, Ang? Pangmeulikeun aroko kretek. Ya. Ya, duitna. Ya. A few moments later. Sen. Aya, Aya, ya. Pira aku kudu udud Softex. Pancara tadi Ang piwarang meser Softex. Jik balik deui. Cilina di mana? Ayo Bang ya. Lah, dusuna ya bade ieu heula. Atuh iya iya. Ya, wios, wios. Iya iya iya. Wios, moal, wios, wios. Wios, wios. Wios, wios, Ang. Wios. Wios, ih teu kedah, teu kedah. Wios, wios teu kedah. Wios, wios, teu kedah. Wios, wios, wios teu kedah, wios. Aduh, aing ieu. Kabur ka dieu. Wios, wios. Aduh, ieu aing. Wios, wios teu kedah, wios. Aduh, ieu HP aing teu hurung-hurung eh. Yo, ayo ke rumah. Aing sia merek-merek ka aing. Iya, sugan teh diurung teh rek make korek. Aing mah butuhna ge ieu pareum. Kayak ieu aya naon atuh parasea wae. Iya, HP aing pareum reusi kalah merek korek. Cas heula atuh. Maksud urang lain cas leungeun, cas heula HP-na ka jero. Goblok ge sugan aing teh ngajak cas ka aing. Goblok geus ditungguan lila-lila. Lah, ini aing. Teu pageuh-pageuh wae ieu teh. Ieu na ieu. Ri. Ri sakedong. Naon? Yo, yo mageuhan ieu teu pageuh-pageuh angger logor wae. Kumaha carana? Hayang pageuh. Ring. Maneh ngajak gelut ka aing? Lain ngajak gelut. Iya, ringan. Heueuh, ieu mah ringan. Ajar aing awak leutik ge. Sok, rek di mana? Jadwalkeun. Anjir, si ieu kosletna geus ngeberebet. Bahaya euy. Iya, parah teh. Si ieu urang keur menerkeun ieu kalah ngajak gelut di ring. Heeh, ngajak gelut maneh ka sia. Lain kitu, urang ngambejaan tadi. Hayang pageuh make ring. Geus eta mah kumaha rada gelo cuang talian we. Nah aya naraon eta? Geranyam-geranyam duaan. Maruk aing sieun. Oh.